dak iya poe panas teh panas mata poe lagi nyentrang ngebentrang itu kada tarang ieu mah masya Allah bae lain iya ngomong-ngomong aing iraha ieu panggih jodohna nya orok mah geus perasaan aing sebaroga kabogoh tuh aing manek iraha we boga kabogoh doang nama ieu nya lamun aing boga kabogoh kelar aing hirup ge ieu aing disau moal bakal sorangan bae ieu jeung si bekok deui jeung soang deui jeung embe deui masyaallah bae tapi ka mana aing ieu neangan kabogoh neangan jodohna teh masyaallah bae hese awewe kuari mah lamun teu boga duit mah awewe kuari mah moal bakal darekeun ulah ning teu boga duit teu boga motor bege moal jalan tapi aing mah kumaha nek boga kabogoh dileuweung deui aya da dongki lah kuari biji gede masyaallah mana cai beng geus ieu mah semejelah aing ka SB burung gitu sugan teh mah di mimpi aing panggih aing jeung jodohna panggih jeung awewe nu geulis nu montok teh pokona mah blaem-blaem lah ayeuna mah aing kudu hees cenah aing manggih di mimpi ieu nya panggih jeung jodoh aing ulah pagawean aing ieu nangkep soang deui nangkep embe deui iraha coba aing boga parawan boga kabogoh teh ya kelar teh boga kabogoh geus ngayal hees ngimpi hilang ngimpi geus batu cenah ieu cenah panggih ya Allah sugan teh orang ngimpi mendak ieu awewe ya masya Allah bae ja ieu aradem tapi panas di mata poe mah ja ieu rada ngarentetkeun mangeunahkeun teh ieu bener apa mimpi apa kenyataannya kayak sebenget lah sebenget aing bising yuk bising jah karena sebenget ojak ieu tah henteu mimpinya mimpi meureun aku aing bener eta kahayang aing panggih jeung jodoh aing eta mimpi tah lainnya meski aing ulin ka base camp sugan teh mah bener jodoh aing ieu di kampung di lembur bisa kali-kali aing ulin ka lembur ulah dileuweung we ulah ngomen soang bae ulah geus loba tayan soang ge selah lewat mana ya kadi tuh nanjak ka dieu loba jelema ieu ka dieu mah aing heubeul di leuweung ieu isin aing jadina wah ieu nya geus lewat diri lah ya waktu nak lembur jalan pokoknya mah bye Cigede sampai ketemu kembali Cigede hayang ka lembur heula aing nyangan jodoh aing nyangan awewe yuk sorangan teh geus di lembur mah dong kelar teh arah kebun saha ya tadi loba cauan teh or kamarana iya aing tadi yang sejam pendatang di taor aing ditipu si Cikoy jeung si Paud tadi mah ngomong ka dieu cenah aing keur HS ke dieu mah disusul aing ka dieu jara rehe ieu si Rehan dieu biasa nama si jeung sok ieu di kebon ieu dong teh kebade ku aing mah teu kalau saya mah geus datang semoga penghasil
Nahan tahu nanti bisa sedong aing kieu ban. Ke base camp mendeng kieu. Hasil. Nah, aing mendeng heula yo. Bari mungkin orok sugan datang. Ku menangis. Aing menangis kunaon deui. Kabogoh teu boga aing. Serangan bae baturan. Aing hirup kikit euy. Kotok anakan kelar teh loba. Assalamualaikum. Enon dia, Hampura dosa mah. tumben nama teh. Atuh ulin deh ieu ka dieu ieu. Nah, lain serangan bae kitu. Serangan bae itu tadi. Mungkin datang ka ngedeng-ngedeng kan datang bae. Garabok teh dia kula kayak hampura ya, tinggal dia. Lain kopi na eueuh. Kopi di bawah si Ciko. Atuh si Ciko mah jam sakieu mah hees. Ngomong ngedeknya dulu saya tadi. Balik lan aing kudu kopi. Eueuh. Tadi Bohong saya mah. Bukan ngebohong ieu, Bu. Nyeri teh di suku. Kunaon di mantong kitu tadi ke Lempang. Cara pe horeng. Gimana gitu ya? Atuh biasa. Di ditu di leuweung urang. Hari sebukok aja dari itu. Eueuh, mah ieu. Geus sabaraha minggu buka di eueuh. Sebukok eta. Si Pak Uji sarua bae bae. Kamana beuh teh si Paul? Ari eta si Paul ka mana kitu? Nya cocok ka dulu. Bisa na di mana eta? Masyaallah kau kamana eta. Bu ieu, urang tadi nama ieu kahiji ngau si popok ge eueuh ieu nya, minggu. Soang ge eueuh nyusuhan. Nyusun adina si bakok. Tuh oh. Wow, Masya Allah. Lain iya tadi iya kurang carita. Kumaha. Pan iya kakak iya nya orang hayang boga kabogoh teh gitu ieu kabogoh cenah dong batur. Kabogoh ieu. Geus kolot kumisan geus. Kawin ieu kudu nama Wih, atuh teh heula bobogohan heula yo mun boga mah. proses ya. Buat tuh proses heula orang hayang ngising bae kudu nyalakeun calana heula. Urang ngahayal itu. Ngahayal ikang igati. Ih, laku. Aya dihayalkeun si Paun. Aduh, atuh si Paun mangkena nyocro eta dong soang. Igati nyarbi kang ieu. Kudu kumaha bae ya. Tadi tapi kieu. Ya, kurang ini tadi. Di Cigede, posisi di Cigede. Keur ngomen cai deh geus kitu bete ieu nya gabut. Nah tidinya pikir teh barudak mapannya. Sebaruga kabogohnya. Baroga marawaan bikang mah. Eta nya. Jadi urang eta hayang bawa kabogoh teh gitu. Boga teu babaturan. Bikang-bikang nya. Urang ge nyaran bae nyaran bikang. Masya Allah. Tapi urang boga kabar. Kabarna dia. Kan orang itu tadi sancan hees urang ngadoa. Ngadoa naon ieu? Hayang kapanggih jodohna yo, hayang kapanggih awewe. Saking hayangna nya. Mantap kana Eta hayangna manuk kieu yo tak. Paud gepak boy eta. Anu kitu mah. Sarang cepat mah. Pasaran cek udah punya. Paud mah beukina kieu kieu doang. Jadi kieu udah tadi. Sancan heesnya urang ngadoa. Ya Allah cak urang beuh sugan teh urang ieu hees dipanggihkeun jodohna yo. Nah ngimpi ngimpi gitu tuh. Pas eta orangnya tas HS. Pas begitu orang HS yo, lep deh bungeuna heuna batu HS na ge. Adem Cigede ieu. Wah, Masya Allah lain adem deui. Sebenarnya ngadenge cai teh apa? Adem Kucak-kucaknya. Jadi HS. Eta orang teu lepa. Telepon ngimpi. Ngimpi barang mah. Ngimpina kumaha? Urang teh nya. Atuh biasa keur ulin ka urang keur ulin. Ceritana mah Duaan begitunya ulinya. ulin. Teu lain duaan, ulin urang jeung babaturan. Didinya cuman beungeut eta nu babaturan itu ka bade beungeutna. Dijelas teh nya. Ting si Paud, ting si Ciko, ting si Amar, ting si Rehan.